Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi an'amana 'alaina bi ni'mati panwal Islam. Aduh insyaallah dirantangkeun ayeuna bade ngadegkeun. Lingkung seni kudarengong kombinasi Tanjing Jaya Sawari. Aduh dipimpin langsung ku sepuasin kuring Bapak Agus. Mugia ka Bapak Ibu disukeun ku doana. Dikawin pamimpin Ais pangampi dugi ka rayaga sadayana. Aya dina kasehatan awe kamajengan. Terima kasih.